punya disukklana disiklukna nusa-a mimika cintaikakenna seni budaya Sunda etang- etang memulai seni urang seni tradisional Sunda Mitranyanglong tinggara waktu mant kurangrang dilajenginya dongeng sunatngco semangatng Mitra kaumdang usada cabang Kalang ceng monyet Jambaya anu nggak darah kulduaan harita sanajan memanggruak monyet Jambaya teh lain monyet sebenarnya Hai mematk cabangkalang merentahkan ke monyet-monyet etan noya dilebungng piken neangandahharundukung sila monyet anu dipareentah ke Sida datang Doi tinggarajeng seah Ditatangkalan <sukup> monyetuhnya monyet, <sukup> monyet pada datangtinggarajengtina tangka harita nyampirkan keibbeul anu kerenangtung Dina Batu monyet jambaya anu cicing taktak nasi be monyetmonyet hari anu ngelek anu ngegelng sajabanak rupa rupa buah-buahanili buah nangka buah kadu jeng sajabana ayaahhariita buah Ten hajat berk, diken hari ta pun si betul si betul lebih kamu look ningali buah-buahan anu rupa-rupian hehe <laughs> Aduh bener-bener luar biasanyanye lu Waduh eh. yubuahan bu Kenayo ada wing butuh lobat temenwe mah yang kaduri si mencet tak kadu kadu teh dipencettik li ibarat mencetnet si Banglang pada a kadu tehuh pisanba cucuk lihat nah. lamun dipencet teh ku si bedul tinggal ditekan saya langsung berai beulah harita bari jeung leungeuna teu katingali luka atau recet ku eta buah kadu jabang kalang muka buah kadu berai sengit na ka ambe ka mana-mana monyet ting alajer harita ting karetap hayangan tuani we meureunan eh monyet Eta kan aya eneh yang kadu yangpangken ko sok monyet rasa naan si bedul harita mulahan kadu hijihiku -hiji jalan dibraku leng enak kadu haritanlima anak-anak haririta langsung barulah monyet meniratleng perebut ke tak kadu anu tinggalin na gennah nakeran monyet sang wis kandala kadu beak loba ma lu muara nage monyet sato arita katingali panona meni paririm taleler katingali nate tinggal leong lempang naoge. oge brudei brudei nsoare ma marita labuh kumaha ilaharna jalma nuker mabok aduh bener atuh dah mana mah barang hekan meni butik kerma kado gara liur kena sirah eta gening meni tingkoloyong gitu aduh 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 dulu harita askahhibulku monyet hari penaana waktu anu nyerelek bekipitki beki sore penonpoi anulis ringsir kebelah kulon sedangken si jamanta si balaba anuges memang manenak mimiti tatapak berata Di satu kangen Curug anu nyuruh seked cang sibatdul anu nangtung mancur di netangtungani nutup kabelah kulon ningali siapa panonpoi anuge surup kebelah Kulon an tinggal teh kur tinggal Sinar anu tetap kertip pennikt ken keraan keemp layung tebelah Kulon hibarnyaangan Buana Panca Tengah ciciren aya layung teh biang bakal diganti kukayaan ke anu pet poi buta rajin si bedul anu nangtung <coughs> dina batu dua anjing monyet kek si bedul hari tadi yuk pada ningali kaluhur anu kahalangan kakayon kuru etat tangga tangkalan dia terlalu net oi jambaya orang kuru neangan tempat yo lantaran bekirilah beki peting kurang kuru hees di dia gitu ya dina batu nu lempar ya Ceket <coughs> monyet nih malahan si Jambaya sanajan sebenarnya jammbaya bisa ngomong tapi kudu ngagunaken tanaga batin mana maka ngagunaken uh, kain pi ngomong yang si jabang Kalang lain tuh bisa ngomong bisa ngomong mah tapi jelas kudu ngagunaken hilak tanaga batinuka jalang hungkul tang monyet yang jabang Kalang harit ada rekul Dina batu anu mana nung uh, kibalaba

naon anu arerek dilampahkan kemanhan naon tujuan manehana are kam mana teh jelas mentak kasalmetan ke ka Allah subhanahu Wa ta'ala Di mujas jalang hari aya angin anu kecil pisan gede barang kerik itu hari kaenge sora anuuhanan <laughs> Hei Andika manusia Wani-wani Andika datang ke Yupi tempatan Aya naon jeng arek naon Andika cari cinggir tapi tempatan <laughs> Kaula makhluk anu cicing di yeupi tempatan. Ngarasa panas ku ayana andika anu keur tatapa. Anu keur medik Enggak. sah maneh teh sebenarnya ulasuk ganggu teuing ka aing, da pernah ganggu ka maneh bongan sah.

Ula datang kayepi tempatan tangtu boga tujuan anu tangtu boga ni utama ngancur hijjijalmak anu Kertapa berapa di Ohdina Curug itu wow. baian keraak panas sykabB bangssa Aing kegara pakanku 4 kaitu kamak baju panas anunyangkap <tik> panas agala ya. yakabeh pengaruhtianan Ka manusia ya Kh jatuingjeng urang mana ilaing atuh ayada dipit tempatan Hai wayak ilaing kudu nyingkah diiyopit tempatan lain kauula musil nakan nikah tekuat kauula panas geg panaskahcita Hai to bisa Sebab kaulah cicing na ayah di yepi tempatan tes kerenungan jalma nukur tapa lamun Lamong ditinggalkan hartina kula Kes tinggalkan. Balad kula. bisa. Waduh. Lamun bisa kapaksa kaulah maksa Supaya bisa ini tiyepi tempatan. Eh.

pun daun daun gan puaran Andikatina awak Andika nu nebar kenawak panas anua jadi ke negara Kaula geyelong rahaat Kaula nu berka itu berkadi, berkadi. niangan tempat anut teduh neangan tempat anuti istri Shabab negara kaula ayuna nukerka panasan tetela geningan ayam manusia di Yupi tempatan Wayah kaula menta Andika nyingkah ti Yupi tempatan namunu bisa ukaula bakal diusir pujalan halus tuh bisa keeh ukaula bakal pitarungan. rif ingkah tempatan sabab Kaula bangsa man manusia ke apalah ayana bangsa aja dia tempatan masalah panas masalah itu jeng ulah nyalahkan ke bangsa mansa ma tuhmakng jadi bangsa lembut nyingkah maneh kelah ke dipubuka sabab maneh tadi oge Guan Sha kira-kira maneh umung didicicaku dewek kayayopi tempatan kun lain kehalangan kah dewek mewek ngerti ulah loba omong si bangsatreking namun um, nyiingkahhati dika kuduina le Ka Hai lamon bisa pepaihan la ter bisa awas Hai ku anu bakang ngacakngacak ngabuk ditan negaragara maneh wa diacak-acak diratakan koje pana galakanmanu batan aing bangsajinnyi

Wakna anu buluan dibuligir ketingakur make kolor we harita wang hejo, hejo panon anu bolotot Joli anurebing kunt anu orangteng lengen an orang owa bubuk anu jocong bulubulunage manikot Rancung j uh, bulu inyuk sedangken cabang Kalang barang ningali eta tatungan harita kutiba nyenyir lain siun jaang Kalang sabab Jebang Kalang lain kursa kali dua kali ningali tatungan ansa model gitu ang tununa Jebang Kalang kecilan sering ningali tangtungan anak model gitu kenan aya kalau anjingan tadi Syaw, Aduh bener-bener butak siapamah

maju karrib dua lengkah nyalorkan awakna di keku atasjin sedangkan eteta raja Jin anu Katinglina canngkung pada gar ngaulang ningali budak anu bentangkraan Kating sanajan budaktik an panjangwahan bujur luar biasa bangsya budaktik kurang ajar eh ya Banglang

urusan payaje hirupah ceguru dewek Oge urusan Allah urusan aja wajala ceai namun mana Aayo namaihan dewek turpa berarti dewek iststitis tulisjar badkali ini di kampung yuk

Jin hari tak sekolebat newak awak jebang kalang anu tak keburu Gerawak awak jebang kalang hari tadi tewak nu terus na awak jebang kalang arik dijungjungkan. Tapi orang kaya awak jabangkalang kalang anu ibarat napal karena batu tu bisa digoreh, tu bisa dipetot, tu bisa dioyakkan kad itu kad awak anu jangkung badak nabi tiba bergeg hari tak. Hayang mangku jabang kalang lemen gesep kapangku tangtu bakal wajak kueta jin. Tapi, well, jabang ngkalan lain budak saka tiga, budak ajaib, budak sakti, gagah, sakti, mandraguna. Jabang ngkalan kurti banjir, hari tani, tepuk tajin. So, kaya nggak, hawa nepik, mana, kemampuan mana, itu guningan, itu kalah. Tiba gitu, aduh, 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 iya, aduh, aduh, ada, ada, enggak

menang di mas lemas tidak ikut otak nelayan mah angker pemikiran bang keling bang bang nama tidak bayar wayu ketan gajihan tuh <laughs> bangsat sih ngomong ngomong bang keling <tuh> <tuh> ya, <tuh> hey. hey. ayo, aja alah ada apa sih yang begini bangguk segala ibu yang ram tiada kunaon dia budak bisa kiu ya hei hei kunaon Isyata jalan mak,

nubroken awakna harita nggak gunakan perutnaan sakit itu pada karena awakna Jebang kalang nangtung mancuungan samasa kali jabang Kalang harita tengeserkan awakna ka tukang atautawakah harina temurasiku ngejat satu yang bes Jebang Kalang anu nangtung mancutina tatungan anak barang hariita datang harita karena pelleah sirahnya Jebang Kalang harita Addu kudu Eta sirah jadi pepeggulangan an sakit itu gede turbadang jelas naon wana ku per gestang tuh ancur teka asupcelemak batu gunung ceng sajaban bisa tugar kuetajiian anu di uh, hanyaken kaj Bangkarang Uuj barang kena karena sirahana hariita keleger kadangnya seorang anu ke mental Ka tukang aya karena 10 meter buat Bang yajungkol sora jin anu ngajungkel harita ninggang karena tangngka kay anu gede meh seede tangka cangkeng tangka kain nuuka tinggang kaseret kujinin harita langsung runtuh sepadah haritating dook doktingrektek angin anu nga gelebung harita nutulken karena suara angin anu aterapi sora jin anu nggak burung dia tapi tempatan sora anu sayaah sora anu rupa-rupa nuting jaritge okay, ayaah dina tapi lewenngan ntemah ku tanpa ilmu Bis jelas mantap sawwan enak mantap jadinyaeh kalau ngerak kepiuhanan bakatku siun tapi kerja Bangkalang deki itu sora anu eak-eakan kaenge harita campur jengting jaringribut jika anu terlalu lumpatan harita jebangngkalang rimken panona harita benyakal kamu monyet si Jambaya monyet orang datang negarajin punya mantenpi jaang Kalang anu mirmkin panona nusat terus lengen harita dikebutkanlang cabang kalang hari tag guys ayah di alam Jinhatinyali alamcinin tur menehna ayah diji di Karaton anu kada pisan endahna eta Karaton anu dihuni kuj bangsa Jin anu cara rangkung badang turbuluhan jadili nara rancung harita untuk bu tepugu yuksa namun ngomong berjengerbak segala sawwaramahali jabang Kalang anu kenang tuh nggak berde hijai budak kekletik anu memang kedena bu nabai harikataku angin lebih kar lumayan sakkabeh prajurit no ya dirinya harita mundurali jaang Kalang tur kebut uh, sora ja nanyaeta anu tadi lagrak dibandingkan Kuja Bangkalang anu dengel kajja Bang Kalang an seolah-olah dibandingkan mental Ka tukang aya nagges ayat di istana nagarajininkabeh para anggota kerajaan para tokoh-tokohjinin haritengah gunuk barang ningali jaan anu asub kanya berin nang Karaak bengkangkabeh riwas ningali etetaraja anu nga ke debut laggra untuk tunganan terjangkung badak tapi sarrwa namajeng bangsa manak papaak anu nyerwaan jengraja saud sabana raja kelaskumaha jengbe tur padauh kurang ajar bangsa manak ka ingges, kurang ajar nekraan ampung Gusti ayah daun se Hai itu bangsa manusia angararan cabang kalang guys as negara tewak tewak ulat nebi kan lolos eta bangsa bala bala bang ula wa geraburu itu manusia anaran cabang kalang jenghiji monyet anu warnana aneh wa jabangkalang bawa ka kurang pariksa kurang tanya did reknaun tujuan na et jabang Kalang keebelan ka haram jada si kurang ajar yeah. hey. hey. ya cum itu ayam manusia subka jero Tá naon kamari ayaah man manusia buka jeruk istana orang oh, goreng make sammol Aduh bangat sya. ah, jadi tahu man ah. Nah panan kamari ka warung berbakarr.

wak itu manusia ngararan jabang ka haringka ngabri nga nga nujukrib istana Katingali harita jabang kalang anuker ditarpoken kumarah hayaat orang dinya sabab be ngaasa aneh ayaah budha kletik anupanya ngagebai bubuk nah, ngaliwatan tibujudlah Bangkalang Anu mawa monyet taktak nah hari tenetliling pantipaka anu aya didinya tapi beda-beda ruana maksud beda-beda teh beda jeng bangsa mengusaiilahhana tanttungan anakarwa celina beda Rebing Irungna oke beda raranghel sedangken Ari sun na katingehh naan kuma hawe biwir na alaeh jika kantong keesekmbang itunya ngiridulmbang <laughs> eta para jin teingti negara naonchan kasebut eta negara nama negarajin teh anu ka pisan endah na ningali karton nakaraton anu ditaretesan ku emasnya Anu ayat di lewengting leweng naon etang ngaranana sebab jakat Jebang Kalang oge Can apa dipimpi ku hiji raja anu gagah Sakti menaraguna cenah Beja namamah tapi can apa sah etana-gara sahtararaja ngaranana serarayacannikanya ku Jabang Kalang kan anu jelas rahaat ceng para prajurittinagara eta Teka sama tak ku pakarana turgah hijji bersatu merena mencek lamdunyama

negara jid antitik dipakai kuusia anti diasupan ku manusia tapi ku naon Ilangjeng make aya dipi tempatantete geningan masih keeh budakkololehho anubau keeh jaringau kermajuna cetroken naing dipencet y we hehehe kawin namun nggak denge sun tak model itubau na juga namanya eta gerak Aduh awakna nuletik Wah bener-bener yangilah didico ya hey, pasukan hewa manusia ey. kurang paket dengan kejo Wow Para prajurit pemingpinak hari tak paling nga cungkinngan beng atuh sararia harita ngabreng ek newa hiji nekah keluarsakaB istanaskabB <kuh> prajurit noaya di istana eta langsung ke la luar nyerang tuh nggak lingkung kayak jaang Kalang anu no ayat di tengah-tengah kok -tengah. cabang kalang harita ngomong ke monyet Jayaaya <kuh> <mana siun> <kuh> monyet harita keproko Nandaken monyet siapkurlah ya man ma. orang airis saya di bangsajin ya kurang acak- sedangkan di jero Karaton, karaton Harta iji raja anuku di semah-semah kurang hayatna ngerasa awakna salahan semeststi banting tadi sangus-neenge jabang Kalang menenang mental langsung asup ke jero istanaanuuna diuk kursi kerajaan nuditareku Intan berlian awakna hari ta gidir lentrenahan amarah ke Jabang Kalang anu memang encankeneh bisa di arah jiwana anakan Aduh ampun etam manusia adunggaran cabang Kalang benar-bener sakit daha para prajurit Sakabeh bisa newak jabang Kalang atau wamoa dan ur nebi Ka tuh bisa newakna jabang Kalang dibawakan di Waduh bahaya nakraan di negara bisa-bisa dijak-acakku jabang Kalang manusia kurang ajar aram jada si kesebelan etak awa Jabang Kalang He Anj Patihun Gusti Hai gera tinggalali itu jabang Kalang anu Kerdiarifdirikuk para tentara mual ayanu mampu Sakabehh tentara kajja Bangkala coba ku Anj Sakabeh Patih senopati jeng para mantri gera tewak itu jabang Kalang ia parentah Kaulaanga Gusti cum Gusti Antuknakpatikasi pisan kagah Di tatunganmak Harita langsung dibarenngan kusyawabara urang Senopati jeng para Menteri Naka luarar Anu kawilang eta temang lupaken anu gagas sakitki jelas anu ngabogan aji kasaken anu bisa diandalken oh. eta raja ikkarajaancon didikanyahuken nawan ngaran kaum dangu sadayana. para penggawa para Patih anu ayat 2 siki teh para senopati kurangpati aya barenganku menteri- menteri nggak be keluaramp cabangkalang anang tung mancu di netangan sedang ke cabang Kalang barang ningali aya nu no ka luar Bang Kalang tuh bisa nyangkal yen etak mengegruakken pasukan-pasukan anu hebat tang tuna Hai namun tepatih cek Jabangngkalang nyamiran anggota kerajaan Lahina anu kasup hebat Hai sog hari taki patih anu maju ke hari perippok ngomong ke Jebang Kalang soana hand dari runa keraan hahaha <tuk> <tuk>

Andika jabang kalang anu geus ngaganggu kana katentreman di nagara kaula nagara pringdaka oh jadi ieu teh nagara Hehehehehe. nya apa lah uing mah, negara naon negara naon uing diganggu pasti uing balik ngaganggu kapan ki tu jurus Hehehehe. Nah. <tik> kurang aja takkan

papath Kaula kakang aluba dan anu iu, ah kakang alubi pakai jengkulu dikenal-kenaken sagaramahi yang apalgara eh ngagara perdaka anu di jaan Uprabu Surawaku <tik> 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 uh, terus Anj wanita -wani datang kayak negara artina anj ku baik di negara so lawan kue mana bagian mana Jambaya haritada bisa ngomong kita di negara Jin bisa ngomong teh di negara manungsak Arigus dijala Digara Jin mahingan monyetnya bisa ngomong terus lantang meni pisan uh, <laughs> baris ngalayanan iman usak manai bangsajinin anu kurang ajar Digara perdaka jenah Hei anjin senopati tanaran Lawan anjin kaula Prabu Jambaya Ih Keningan monyet bisa ngomong Kaula lain monyet sama monyet monyet nah, Tapi kaula hiji raja Anu kena supata Maju sakabih anak-anak hiji hiji kaula Paris ngalawan Andika luarsa kabeh pengawasaanak <laughs> monyet nangtungmanh dinetangtungan anak monyet jambaya anulitiktete bisa ngomong di negara jinangan senopati tanaran barang ngadenngek monnet Cambaya manakken hijik man hijik manaktina negara pancamaya ngaran Prabu Agung Jambaya disebutkin keraasa asa unir karena aja jantung menehan anaknya itu dipan Patih aluba alubi Patih ogeraulang tur seber kegararan etanggara kuang ngaran ngarangaran monyet sebab maneis apal sah Ari Prabu Agung Jambaya sah Raja Tinagara Pancamaya Anu kasohor gagah tur Saktiina ngajang-ngelek jadi monyet anutang tuna bisa jadi monyet teh di kujal manu gagah Sakti Faih aluba alubi harita anu kemar nutup kajja Bangkalang runangtung mancur dinetangtungan anak sedangken bu ke anmayan harita ketebakku angin anebu Pok kipatih aluba lancik nak. kipatih alubi anu memang kemar hari ngomong sorana handaruan kerana anjun Jabangkala. Saya sya anu geus nyupata prabu jambaya anu nyupata jar prabu jambaya teh kula. Mana hayang di Sumatera kuai? Udah gajah. Udah bau cari ngau setepak ke dena ye. Di kepel ke sakepel jeng baju nak pakai wani wani rek jupata kain segala rupa. Eh, hey, cabang kalak. Wani kain. Wani kunaon. Aih mah wani. Tong boro-boro ning kemana?

punya bangsat kurang ajar makang nyodorkan awak segala rupama daun siap maneh se rupa de Kaula Anunggaraaran Prabu Jambaya Tinagara Pancamaya Raja Tinagara Pancamaya

percaya anu jelasing di dia makaal ngakbalik negara anu disebutkan negara perka keluar kabeh jenging kurang ancu pablo ilmu gempur harieta monyetng naan gancang, gancang rir, ibarat angin senopati anu keangtung punyanya kaget ningali gerakan musuh anuka Ci pihan gancang monyet ananggaran monyet jambaya senopati tanaran anukas sohor gagah di negara harita beong monyet anuka tinggali kursakolebat De ibarat kilat mereka bentar kan awakna senopati tanaranharita lewas hat narik le sukunaka tukangeta monyet punya karasa hawanaanu panas jongkap karku man bangsat kurang ajarno di kauula lamun ngam mual aya bisa nga gerak lawan kaula Rabu Cambaya boruk ken kaula lawan sekalian cengg anj patih aluba alubi anugareng patutrebeh jeli anu rebing panon anu bol tot irung anu merengkel diliro dili. eh, kalken sakalang nga du elmu nga ngembangken cacaten je kauula ijambaya. Patih aluba alubi harita ngerasa hatena panas kuetas omong-omongan monyet anu nangang keaneehan anaksakabehana jadinya senopati tanaran anuge guys ngerasa kencikeneh gerakan anu kacitada pisan gancang tur panas lir, ibarat kal gabah senopati tanaran haritanu mundur ke tukang sebara lengkah terken pati aluba anu maju Pati alubi oge okay, sanes maju pok harita aluba jeng alubi dua ngomong. Anjun jambaya tinagara Pancamaya. Kaula tinagara Pancamaya. Lamun nya hijiraja hiji raja. Kaula can percaya. sabab hijiraja anu disupata kubudak litik barijeng buukna panjang kawaskiku A nga rasaangsri anu gagalakan gakak kakak haharek ah, ah, ah. nah, percaya masalah itu percaya jeng percaya nama sabbodok Kaula nu ngarasakken Anjnut percaya Nah kau jengkel lamun anj arerek ta jengkaulah ulah rob omongtu ayo tong boroni -boro antikakakaeh di sanajan sanagaraku kau burung di adonan de dijadikan kiripik sampe sayaana pakai bala-bala bangsat kurang ajaran waniwannya campgah hinakgara kawula dekuj na negara, negara perindakah hiji nagara Anuge gagah naon bukti kagagahana kaulaih aluba alubi Faih alubah alubi anuge sabar Harta nggak Nga bedah karena betulmbayak monyet anuleti campernik setiap barang harita lengen jamba Atatanpi aluba alubi anu reken akan awakna jambaya sako lebat jambaya harita nga korintelken awakna perinejehken suku natur ngeplaken buntu tak harita karena banget aluba-alubi anu ke dongko yuk yeah! ja Atanapi Pat langsungpangking ka tukang senopati tanaran ngerasa kagetbunntuh eteta aluba nanti jambaya anu nga babuka ki aluba alubi papatih di negara tapi kak kena tubi badan gak katukang jauh nakaranan keranan langkah senopati tanaran ngerasa panasaran kumaha hebat nak iu monyet jerelat senopati ngejerelat seterus nak ki senopati tanaran hari tangga deketan kata monyet anu kerenang tung mancu dina datang Monyet anu netep seket panona beri moncorong katinyali tembuskan aja jantungpati tanarannotpati tanaranmo monyet bener-bener lain monyet sama monyetmonyet yakin monyet bener-benerraja nama tapi eta budak kritiktik nu jabang kalang disebut nadening yakinetabang an hmm. bener-bener nyayang nyobama kemampuan monyet caya teh senopati tanaran harita nyerang ke monyet cmbayankenang tungcu diatangungan anak tapi monyet ta te, monyet cambaya harita tenjat ke awakna temur sasiku tenjat satu yang beas barang lengen senopati tanaran arek nabrak karena awakna harita monyet anuletik campernik haritgah penung kuak an jauh beda jeng seked inung sukungen teh barang harita pananttel tur diaduk di Jomantara ka aya anu ke dua kekuatan anu hebat raksasa ka nah, di Jomantara sama barangkaliduktu hujan anu ka pisan ke ya di negara karah hayat anu pecirkan itu pecirka sebab gelap anu turin-irin harita nyalala merangka negara orook na negara Atanapi rahaat di tan negara negara peringdakadina waktu harita kekoncang Raja summaawaku harita kal luar ngorejat merasa kaget turheran kunaon negara anak bisa gocang Kawaski kurang ngajar bangsyat in negara A jadi koncang Kawaskiu gara-gara cabang -gara Kalang anu asyubkan negara Aing jadi negara Aing anu gocang Kawas cabang kurang ajar Sy cabang Kalanggua etta Raraja hari tgahcurilat ini keluar tidak korsi kerajaan Anu kerdiuk haritadatum ada ngalayang awakna nyampirkan Kak pakrangan keraton barang ningali harita di pakarangan karaton monyet cembaya anu lincah di udag-uda harita keobatan kutiluan mengegrupaken dua patihna alubaalubi hiji senopati Tanaran jeungng hiji Dewi mangrupagen mantri anu jadi kepercayaan meneahan anukerguna-gunak cirim eta monyet anul lirik ibarat Sinar anu hese pisan di tewakna Berangger gitu monyet jambaya harita nga gunakan aji kas keikan in suku hari, hari ta lemah ancaklah harita hari loba prajurit anu asub karena lebahbelah uh, tan sedangkan prajurit anu lain hari pinggir nga jauhan soun nu diincak De sih Dengken senopati tanaran harita kacidadapisaan riwasna, Nya kitu dipatih aluba alubi haritakabeh riwas. Kadeenge ayah sorak nu nga gorooktika jauhan. Perun perun. dan barang nga adaeta sorak nohan daruanan sekabha nukertarung harita Erin opat penggawa kerajaan Fatih aluba jeung alubi senopati tanaran oge hiji menteri oge langsung harita ngaret kan uka- karek datangle Raja Prabu Surawaku Alitan nangtung mancuang Raja Surawaku anugegus ganti wujudna Ti tadi Katingali Puja Bangkalang Ayeak Prabu Surawaku jelas anu jelas Katingali hijja tadi Katingali cankung Baturbulan nama Surawaku Katingali hiji jadi hiji Raja anu Katingali gagahraja nukat tinggalbijaksana hijiraja Nukatingalikhaep untuk kawas palat balat naai Prabu Surawaku harita turun diluhur harita Prabu Surawaku dincak lemah anuges lemah, bilah, lantaran benang ku anak Jamba Kaula Prabu Surawaku anjeun monyet jambaya saha sabenerna anjeun <laughs> kaula anu ngaran Prabu Agung Jambaya di negara Pancamaya Prabu Agung Jambaya Prabu Agung Jambaya nah wujud anjing jadi monyet ayam a apa cerita kula la kegunangan kusupata kuhiji Satria anuusaki gagah mandraguna saheta Satria anusaki Mandragunagarana Raden cabangngkalak Raden Ca Bangngkalak Hai red harita Hai Prabu Surawaku Raja perindaka ngare-ret keden cabang Kalang Anda didi nyaman disebut Raden Hai cabang Kalang anu kerenang Ttung mancuh dinatangtungan anak betip KaKB Jamat didnya maksud lain jamat tapi Ohjinin uh, anus sarrwajeng Jamat Raden cabang Kalang ngomong kurtibapan anakanu hari ibarat sialaan nemus karena jantung sing sahawai, nah. Prabu Surawaku haritapok ngomong ke Jabang Kalang nika anu ngaran cabngkalan kaungka Hai kauula cangcaya lamun anjasny monyet an asaljagara pancamaya Hai sebab saknya kaula sih nagara pancamaya boga waja nugaran Rabu Agung Jambaya muka cidak gagah tersak Ha <tik> Ulah nga bohong ka kaula Sam sak kali kaula kepercaya lamun anjeng kenyuppata Iuk monyet jambaya. Ma newek percaya yang kepercaya maumat Te bingung jeng hariwang je te itu ke percaya baik percaya baik ngomong atuh namun si mon jadi perlu dipikirkan masalah itu mah hehe he, -he. cabang kalang orang tungtaskentarung tadi kula anu memang tadi el ter sabab pu di negara manusia Ayuuna di uh, negara kula Hai anu tangtu anjin nanaonan namun asup ke negara kula Hai Jambaya Anjir monyet anu bisa ngomong, sumawaku sumawaku. Tangtu anjir apal kakula Prabu Agung Jambaya. Kaula ka Prabu Agung Jambaya, tangtu kaula ab anjeun lain Prabu Agung Jambaya. Kaula Agung Prabu Jambaya. Kaula hiji monyet nu disupata ku ieu jajaka satria anu ngaran Jabangkala. Cah. <tuh> anjeun geus ngabohongan ka kaula, eh hey, monyet. Ulah loba sungut

nacis bangsa mansa namun asub ke negara kaula Uudhu musnah di negara kaula kurang ajar bangsa mansa eh, dan Syah